Iwakor seperti pas itu telu kau ngomong, teu bisa ngomong sama sekali. Begitu maut Imam Suki, tuai ngaleutinya dihawalan karena hidupnya sederhana. Temun ibarat di orang mah saat ada mau dibawakan kacang tanah awal ada program milik mau lele tambah dibawakan kotak kibakor didatangkan ke Imam Suki. Bakor anjing kuali kali bakor wahsin. Jadi sapi lewat. Kuma gesit aja, gesit kan ngomong tiba-tiba bakor diberi capetan ngomong anu luar biasa. Mantakan mudah-mudahan alumni di atas mahal ngomong. Artinya ngomongin Allah, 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 Allah Rabbul Alamin. Itulah hadirin jamaah rahimakumullah. Ulang ingat-ingat guru kudu nyodakan guru kudu minta berkah di guru pun sangat kudu. Mudah-mudahan kabeh urang keberkahan ku Abah Haji Jayadi. Ternyata iya hawalna karena hawal kedua berarti anyar kene bisa pupus di usia anu sangat tua. Tadi nyaritakeun sempat sakurun izin Abah Kula. Berarti sangat luar biasa. Abah Kula eta lamun ayeuna hidup berarti di usia sekitar 92 tahun. Nyaritakeun mondok di Sukarambi di Koslan Banjar terus alumni lagi ayeuna Abah Haji Musa ayeuna di usia 78 tahun. Doakeun baraki disepuh di dia mudah-mudahan dipanjangkan umurna ku Allah Subhanahu wa taala. Disingkuring boleh dicekapkeun sakieu mumpuna tidak samudaya kelapatan bisi kata-kata kurang berkenan di hati mohon dibukakan pintu maaf anu saluas-luasna. Sampai ini mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.